Tah euy, kabeneran aya ojek euy. Mang, ojek Mang. Oh, mangga, ayo ojek ka mana? Ka Banjar, Ang. Sabaraha ongkos ka Banjar? Siap lah, ka Banjar mah 100 we, Ang. Tah, ulah tuh Ang, ayo. Ayo, berangkat. Ayo, sok ayo, yuk. Siap. Sok naik, Ang. Lumayan ngelarikan ya. Ah, pahit anjing lah. Udah ngaliwat-liwat acan anjing. Anjing 3 saeutik deui. Aduh. Ah, ku aing deuleukeun tuh jalma. Pegat ku aing lah. Ah. Oi, oi, oi. Oi, oi. Oi, oi. Kamarana ya, oi? Hah? Iya, Ang, keur ngojek, Ang. Ngojek. Ngojek ka mana? Kela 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 anjing lah. Naon ngojek lah sosok dulu ya. Ayo deuleu anjing tah saeutik deui atuh kagok aing ye. Can play urang. Sok lah, buru bijikeun lah duit. Ih, ah, abi kita can ngalarisan pugu ieu. Karek ieu ngalarisan abi mah can kenging artos. Ya, aing mah teu nyaho naon. Liwat ieu ka daerah aing, ieu ka daerah kakawasaan aing. Lamun hayang sia ngaliwat ka ditu atawa ti ditu ka dieu, sok ka aing. Pajak. Aing ye jang jatah jang nu kieu ya aing. Kagok ieu saeutik deui, aing can puyeng. Duh, Ang. Kewe tuh abi uih deui ka dieu, Ang. Abi teh can ngalarisan pisan. Ya lah kela. Uih kumaha? Sia budak ojek mana? Aja sia ngaliwat ka dieu engke teh balik deui ka dieu aing pan lungo. Eh kumaha sia mere duitna ka aing? Pira ku sia dianterkeun deui? Sok ayeuna we ayeuna ayeuna, burah teu nyaho naon ah. Ih, Ang, abi ojek mah japrana, Ang. Da uih nama ka dieu deui ka dieu deui, Ang. Ya kieu we atuh, Ang. Tos bisi teu percanten mah da abi da teu nyandak di artos. Ngiring we, Ang, ka dieu, Ang. Kela si ieu ngojekna ka mana? Heuh sok aing milu ketang. Aji sia kabur ke kumaha aing duit. Beri tuh maneh. Oh, ulah tarik teh, da aing bisi labung ngajengkang. Oh. Bop, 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 bop. Ya Mang, di dieu Mang ya. Oh iya Bu Mina. Mohon. Oh, sok. Kayak kayak aing ek labu, ek labu anjing teh aduh. Aduh. Ih, tadi teh sabaraha Ang ongkosna? 100, Ang. Oh, iya ya, 100 Pak Ang ya. Heeh, geus geus ku aing ieu mah geus. Geus ku aing jong. Iya tuh, Ang, da kakarek ngalarisan, Ang. Ah, eueuh anjing nanaonan lah. Engke deui mah anjing ka kalungo atuh sia mah. Enggeus ya ku aing tah lah. Yor, arinit lah. Dipayun Ang. Mohon mangga sok, ah. Nya tuh. Tuh, Ang. Ah, lumayan euy menang cepet ya hijieun deui lah. Aing mah. Anjing aing balik kumaha ieu? Woi, woi, woi. Naon deui? Pan geus duit mah. Melo aing. Melo aing balik, ari aing kumaha tuh ieu balik. Aing ditinggalkeun kieu mah. Melo balik kumaha e maneh? Ya, batur ge ngojek bedoa di Ciamis ka Banjar teh mayar 100.000. Ayeuna lamun di dieu arek milu sok arek ngojek mah 100.000 deui. Oh, sok atuh, bae aing malah. Ah, ngojek dah aing sok buru. Goblok aing ditinggalkeun di dieu arek kumaha aing balik. Lieur atuh sia mah. Oh, atuh sok ngojek mah. Batur ge ngarojek. Apa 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 aing di dieu deui, di dieu di dieu. Oh, sok di dieu mah sok turun. Nanti omongan aing. Geus lunas ya. Goblok aing ditinggalkeun di Banjar kos nu lieur atuh aing ka dieuna kumaha. Ah, makanya tuh tadi milu atuh. Lieur sia mah. Oh, Mang, ayo, Mang. Aduh, aduh. Ah, preman belegug. Goblok aing untung aing milu deui. Anjing kalau ka aing ditinggalkeun di Banjar kos nu lieur jalma teh. Kayak ari aing ladang malak atuh mana ieu duit? Aduh, aing kawas nu lieur anjing goblok aing. Dasar preman belegug anjir. Rek malak ka aing, tapi belegug. Ah. 100.000 ge balik deui we ah, dasar preman belegug dah. Gitu-gitu na.